Alhamdulillah, nikmatillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Para hadirin hadirat, Bapak Ibu sadayana, entong hilap ya masih keneh Ramadannya, dan sesisanya ini manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Wabil khusus nu kahiji nalika buka saum ulah ngan saukur nagog we nungkulan kolak jeung bala-bala ya. Mangga diantosan bala-bala sareng eta mangga ngan tong hilap doa anu saum teh diijabah. Nuju buka anu saum nuju bukana lamun ngadoa doana moal ditolak. Emutan barudak oge sok teu naon bari nungguan buka nongtaon naon, tapi bari ngantosan bari sisipkeun doa. Ke lamun sawal mah tos benten deui. Ya, sok doakeun diri. Hayang jadi naon? Hayang jadi gubernur sok ngadoa ayeuna. Nah seuri. Hayang jadi naon? Hayang jadi wali kota. Sok, hoyong jadi naon, hoyong jadi kiai, hoyong hafid Quran ngadoa. Tanu kadua dina waktu sahur, urang sok hilap ngan tuang we hungkul. Da bade salat wengi atos tarawih. Padahal dina waktu sahur teh eta teh saatul ijabah sami. Ya, waktu sahur teh ulangan saukur tuang hungkul, tuang sae sisipkeun ngadoa pas gugah. Sanes alhamdulillahilladzi ahyana wae ngadoa naon we saur Rasulullah kan nu gugah di dinya lamun menta hampura ku Allah bakal dihampura, lamun nyungkeun hiji perkara ku Allah bakal dipasihan, ngadoa naon wae bakal diijabah. Sok emutan diri urang keluarga urang nuju sahur sok bari ngadoa tos sahur ya menjelang bade ka masjid wudu sok bari ngadoa sakedap di bade mari ngadoa enjingna kitu manfaatkeun. Nah Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, edisi anu bade didugikeun dina kesempatan ayeuna tentang akhlak muslim ieu mung sahalamannya asli nama ieu teh aya 20 halaman ngan dibongsaikeun jadi we sahalaman. Kieu pesan simkuring tina pembahasan ieu pesana kieu. Bapak Ibu lamun ceramah ustad, ceramah kiai, ajengan, mubalig ya. Ta ceramah ustad teh ulah ngan saukur dugi di masjid hungkul. Ceramah para ahli ilmu ulah dugi di pasantren hungkul, ulah dugi di majelis taklim hungkul. Tapi syariat Islam teh kan kedah keluar sami. Syariat Islam kan sanes kanggo jalmi nu sok ka masjid hungkul, nu tara ka masjid oge kan harus disentuh dengan syariat Islam. Quran teh kan hudan linas, sanes hudan li ahlil masjid kan. Sanes hudan li ahli majelis taklim sanes. Tapi hudan linas. Lamun syariat Islam mung dugi ka masjid, madrasah, pesantren, majelis taklim, heurin atuh Islam teh. Kan Islam teh rahmatan lil alamin, kanggo alam bu kasadayana. Ya, syariat Islam kedah dugi ka parlemen. Kedah dugi ka kantor Kapolda, kantor Kapolri, ka TNI, ka anggota dewan, ka politikus, di mall di mana wae kedah dugi. Nah, mung cara ngadugikeun syariat Islam di luar tangtos sanes nyanak handout kieu. Ya, nyanak handout kieu di mall. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moal anu ngadenge ari. Ya, boro-boro di mall. Urang dakwah ka tatangga ge kan sanes macakeun Quran. Dakwah kabaraya orang yang di luar kan teu macakeun hadis. Nah, dakwah ke orang luar itu dengan cara apa? Action ku akhlak anu sae. Ku akhlak nu sae.
Nah, Islam itu berharap sekali kepada umatnya. Cing orang Islam teh usahakeun dikenal di luar teh lantaran baik akhlaknya. Sahanya si ibu eta meuni bager teh. Meuni someah, barang bere wae, tulang tulung wae, tara aya picarioseun, na tangga sae bermasyarakat sae, saha eta? Nya eta jamaah al-ikhlas teh eta. Kan raos kadanguna. Sahanya si bapak eta meuni haget eta mah lamun aya nu keuna musibah teh haget kana tulang tulung. Katamu hormat, ya. Lamun aya masalah batur teh sok diberesan, saha? Nya eta si bapak eta mah jamaah ahli ngaji Masjid Al-Ikhlas. Kan raos kadanguna. Ya. Ulah dugi ka kadangu kieu. Ya. Saha eta si ibu eta nu haseum geuning begeutna teh. Beungeut nu haseum geuning meuni judes begitu. Unggal panggih teh meuni kieu eta. Unggal panggih teh keur sales mah pelenung kan ge. Saha? Nya eta teh jamaah pangajian Al-Ikhlas kan teu raos kadanguna oge. Sok tah dakwah di luar mah ku akhlak yang mulia. Sebab punten ibu, lamun bapak ibu di masjid baik teu aneh, di masjid baik mah kabeh ge baik, bangsat ge baik di masjid. Ya bunya. Ya nu borokok ge bager di masjid. Terang borokok. Bari kokok teh lanceukna bere kekek. Ya, nu borokok ge bager di masjid. Jadi lamun ibu bapak bager di masjid, bager di majelis taklim, baik di pesantren teu aneh, tah di mall ge kedah baik. Bertetangga pun harus baik. Ya, sebab kieu Bapak Ibu. Ya. Orang di luar, nu tara ka masjid, nu tara ka majelis taklim, nu tara ka pesantren, mereka tidak akan pernah peduli apa yang kita pelajari di masjid. Cing, jalmi nu tara ka masjid, nu tara ka pesantren merhatikeun naon nu ku urang dipelajari di masjid, merhatikeun moal. Moal. Yang akan mereka perhatikan cing urang kahirupan sapopoena kumaha. Punten Bu, komo ya persis terima. Punten, yuharikuha mah tidak jadi nilai jual untuk masyarakat. Saha nu kabitaeun ku yuharikuha? Ya. Saha nu kabitaeun ku taraweh opat-opat tilu? Ibu sujudna lami, bapak hafalana seueur, rajin kegiatan di masjid, moal aya nilai jual untuk masyarakat luar. Nilai jual untuk masyarakat luar mah action urang. Cing mangpaat teh urang yang maranehana. Kieu Bapak Ibu. Urang kan hoyong ngajak jalmi anu masih kene cadu ka masjid. Nya cadu teh naon? Tara pisan gitu. Ya, cadu ka masjid malah tara hoyong kan urang ngajak nu kitu ka masjid yuk. Ari ngajak nu biasa ka masjid mah da teu kudu diajak eta. Ieu mah nu tara kan hoyong, yuk ka masjid yuk salat. Urang ngaji yuk urang diajar tahsin yuk. Terus anu diajak teh nurut hoyong teh. Tah, tinggal kieu masalahna. Apa nilai jual kita ketika kita mengajak mereka nurut naon yang menjadi daya tarik mereka sampai mereka nurut? Lamun teu aya moal tiasa. Sok ibu bertatangga dengan seseorang nu tara ka masjid. Ya, tara ka masjid ku urang di baeudan da tara ka masjid. Di musuhan da tara salat. Ya, tara di tulungan di antep tara di wawuhan. Tapi pas urang ka masjid ngaji ngajak, hayu ka masjid, hayu ngaji. Cek itu teh, halo. Saha maneh ngajak ngaji? Beungeut kitu san. Tara tulang tulung jeung ngajak ngaji benerkeun heula akhlak maneh meureun kitu. Coba lamun urang bager Bu. Ya. Di bageran, nu kitu teh bageran. Keun bae da tara salat mah urusan diri jeung Allah lain jeung urang. Teu ditiung mah urusan diri jeung Allah lain jeung urang. Itu rajin salat lain urang nu mere pahala. Itu tara salat lain urang nu nyiksa.
bageran ya gaduh rezeki pasihan budakna mun sakola jajanan iya lumayan namahan ajan 2000 oge ya. Ya tingali ucingna ngaliwat ke urang perlu usap ulah ucing tetangga talapung ulah usapan lamun teu damang longok kena musibah bantu tulungan berhari-hari berminggu-minggu berbulan-bulan tong bosen usahakeun harta urang tanaga urang pikiran urang teh karasa teh mangpaatna ku tatangga nu kitu teh karasa seiring waktu tetangga eta teh dugi kakak urang teh nuhun nya bapak ibu nuhun abi dibantos wae nuhun meuni bager nuhun lamun sering nuhun ka masjid yuk ngageleyeung sok cabian urang hayang ngajak ka masjid ari urang can pernah nyieun kahadean cek itu teh halau oke halau deui bu da urah wa ka tatangga budak urang we bu sok bapak teu caket jeung putra bapak da bapak kitu indit peuting indit poek balik poek indit poek balik poek jarang berinteraksi dengan anak hese pak ngkeprak-kepak hudang ka masjid hese tapi lamun bapak caketan bapak seorang ayah dekat dengan anak laki-lakinya uih di damel teh sok ngobrol gaduh rezeki ya jang aa deket teu kudu diajak nuturkeun ka masjid urang hayang budak teh nuturkeun ka masjid ari urangna teu deket oh tidak bisa moal bisa bu ibu ge sami ya sing caket sok ya abi engke sonten bade bukber mata holang center ya terang mata holang engke we moal diterangkeun ayeuna eta mah kudu 2 jam lagi sate acan bukber teh aya tausiah ti Ustad Uus sebagai pembina kami bade ngabahas tentang peran ayah di zaman sekarang peran ayah teh kumaha ya biasana nu rangkeun teh peran ibu we hari sagala teh ibu ayah juga perannya besar ya tong sagala tingku ibu justru anak usia 14 tahun ke atas ayahlah yang harus lebih dekat kepada anaknya biasanya mengkolola sakedik lah da ieu penting iraha deui abi ka dieu kalau seorang ayah dekat dengan anak perempuannya dengan anak gadisnya caket komo si ayahnya baik ka istrina baik ya baik katingali ku budak awewena nanti tanpa bapak sadari anak perempuan bapak akan mencari calon suami seperti ayahnya tanpa bapak sadari bakal gitu ya. Lamun bapak teu kitu budak ke bakal nu kumahanya salah kitu ya ku ibu cobian tarosnya ka putri ibu neng hoyong teu boga salaki engke jiga si bapak lamun jawabanna emaung si bapak mah balik peuting wae kasih mamah galak pasea wae melak cangkeng wae ngepret wae bapak gagal jadi bapak tos bangkar jadi bapak tapi lamun putri ibu ditaros gitu hayong teu boga salaki ke jiga si bapak gumujeng bapak sukses jadi ayah sukses sami putra bapak ge lamun ibu caket dengan anak laki-laki ibu yang bujang caket bager dipeluk wae didoakeun wae caket ibu juga suka memperlihatkan kebaikan kepada suami ibu tara ngalawan tuluy tanpa ibu sadari anak laki-laki ibu nanti akan cari calon istri yang seperti ibunya sok cobian bu moal misleuk eta mah ya jadi yang seperti teh lain beungeutna lain ya tapi nu bageurna ieu bager abi hoyong teh boga pamajikan teh seperti bunda saya seperti umi saya bapak cobian uji tah anak laki-laki bapak hoyong teh boga pamajikan jiga si mama embung tah mun embung deui ibu gagal jadi ibu embung urang boga pamajikan jiga si mama ya ulin wae si mama mah Senin aya di Pangalengan Salasa aya di Ciwidey Rebo aya ulin we pasea wae jeung si bapak mung urang boga pamajikan jiga si mama ulin wae ibu gagal jadi ibu tapi lamun anak laki-laki
Ya anak laki-laki bapak ditaros, hayong teh buka pamajikan juga si ibu. Lamun gumujeng beres. Ibu sukses jadi ibu. Sok orang kanu makalah. Ya, soknya jadi pesannya dari pembahasan ini sesuai dengan amanat muktamar, Bu. Abi diemutan ku saduus, yuk urang ayeuna berdakwah teh ulah kulisan wae ku tulisan, tapi berdakwah dengan uswah. Ya, sebab lamun urang dakwah kulisan wae sasarana kan ngan ahli ngaji hungkul. Ku tulisan nu sok biasa hungkul. Ya. Ustad-ustad Persis lamun dakwah kulisan ku ceramah kieu kan sasarannya umumnya orang Persis. Tapi lamun ku akhlak tiasa kasarerea. Ya. Komo kadituna saya pisan kalau orang di luar Persis ya mengenal orang Persisnya lantaran balager. Orang Persis mah balager tak gitu. Jadi ge yuhari kuhamat aya jadi daya tarik teh. Ada orang luar ka Persis, resep ka Persis lantaran yuhari kuha aya moal ya resep lantaran tara tahlilan sanes hari usahakeun resep karena baik akhlaknya. Ayo kita berdakwah dengan uswah. Lamun ku ceramah mah tos wakilkeun we ka ustad, tapi lamun ku action semua harus berdakwah. Anak ibu ya, mantu ibu, suami ibu, istri bapak, kakak kita semua. Yuk ya, kita urang dakwah keluar ku naon ku akhlak nu sae. Sakalinya usahakan orang mengenal kita ini karena baik sehari-harinya. Sok urang kanu makalah. Bismillahirrahmanirrahim. Membentuk akhlak. Nah, urang teh dakwah teh kudu ku akhlak. Tah bagaimana akhlak supaya terbentuk teh kumaha? Ya. Mengapa saya pakai judul ini pertama kali? Karena di kita definisi akhlak teh beragam. Tidak semua tahu definisi akhlak. Sok abi bade naros ka ibu, Bu. Cing sakaterang ibu ari akhlak teh naon? Semata-mata perilaku da sanes. Sok contohna kieu. Ya. Contohnya kieu. Akhlak itu bukan semata-mata perilaku, tapi perilaku yang sudah jadi kebiasaan. Bu, aya nini kolot rek mentas. Nah, nya aya nini kolot. Aya nini ngora Eta istrina Ustad Amin teh eta nini ngora teh. Sahanapeun abi tapi injuna tos opat tos nini tapi ngorak kene tak ieu nu mentasna nini kolot ce abi oge. Aya nini kolot rek mentas hese rarengkogan we da motor ngarebut rengkog deui geus aya 10 menit di dinya katingali ku pemuda nini eta rek naon rarengkogan tadi rek mentas meni hese ieu teh ku si pemuda eta teh ditulungan yuk sareng abi bantuan me mentas da tereh ya tereh gampil ku pemuda mah ceuk si nini teh nuhun nya jam lain tadi mantuan cik kita lihat pemandangan begitu si pemuda itu akhlaknya baik tidak caacan tangtos itu baru perbuatan baik. Itu perbuatan baik. Akhlak pemuda itu belum tentu baik. Sebab yang disebut akhlak baik mah bukan bisa melakukan kebaikan, tapi biasa melakukan kebaikan. Kecuali kalau ibu, bapak biasa ningali pemuda eta biasa, mantuan mentaskeun teh biasa. Refleks tulang tulung teh tah berarti tulang tulungna geus jadi akhlak. Begitu ibu. Contoh deui, cing ari sadayana orang Islam barisa teu ka masjid. Sadaya orang Islam barisa ka masjid bisa, nu tara salat ge bisaeun ka masjid. Galandangan ge bisaeun ka masjid. Tapi tidak semua orang Islam bariasa ka masjid. Nu tara salat bisaeun ka masjid? Bisaeun. Kieu we sok cobian bisaeun ka masjid.
bukakeun we di dieu aya sembako gratis murudul moal hari murudul nu tara salat ge ka masjid. Tapi tidak semua orang biasa ke masjid. Nu biasa mah da bakal refleks. Sok karaos ku bapak ibu. Ya, bapak nu unggal salat biasa ke masjid, ngong adan teh refleks wudu belenyeng kadang-kadang di luar sadar. Ya, lantaran sudah biasa di bawah alam sadar. Ngong adan teh wudu ngabalenyeng kadang-kadang nagis di masjid deui. Kitu ari nu tos jadi akhlak. Ari nu can biasa mah da lamun ngong adan komo pas murubuy hujan ka masjid entongnya murubuy hoream ta eta mah can biasa. Nu biasa mah murubuy payungan, tiris mantelan, poek caangan, jauh motoran. Nu tos biasa mah dagis biasa, genah we kumaha-kumaha. Jika nu tos biasa ngawas kan kumaha-kumaha ge ngawas we. Nu teu biasa makan ngaji entongnya ustadna ngeunaheun teu nya. Kan aya ustad anu ceramah teh lain kaharti jadi teu kaharti. Kaharti keneh teu diterangkeun. Justru saprak nerangkeun jadi teu kaharti. Sok urang bacanya kumaha tah ngabentuk alak tah kayak hiji deui. Akhlak yang buruk pun sama, dilakukan bukan karena bisa tapi karena sudah biasa. Contoh, aya hiji pameget keur nampiling pamajikanana kepret begitu. Cing, akhlak suami itu buruk tidak? Belum tentu. Kan tadi atos. Belum tentu, itu baru perbuatan buruk. Itu perbuatan buruk. Belum tentu akhlaknya buruk, bisa jadi harita mah kalepasan. Ya. Karena CABG nu disebut akhlak mah lantaran sudah biasa. Kecuali kalau bapak ibu mineng ningali si bapak eta mineng ngepret pamajikanna. Salah seeutik kepret, nyeun kopi amis teuing kepret. Sangu goreng teu ngeunah kepret. Ngistrika teu rapih kepret begitu. Ya. Ulin wae ngepret we reprek tah berarti ngepretna geus jadi akhlak eta. Ngepretna geus jadi akhlak. Sok urang baca Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, membentuk akhlak. Rasulullah SAW diutus ku Allah teh untuk menyempurnakan budi pekerti dan membina akhlak. Seperti dinyatakan dalam sebuah hadis, Rasulullah SAW bersabda begini, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Setiap ngabahas bab akhlak, ayat ini selalu dimuat. Tinggalnya ieu saya aya nu unik di dieu. Saur Nabi, kaula diutus teh kanggo nyampurnakeun akhlak. Sanes bade ngawujudkeun akhlak sanes, tapi nyampurnakeun. Hartosna akhlak yang mulia itu sudah ada sebelum Nabi diutus jadi Rasul. Kan gitunya. Saya diutus teh untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Sanes rek ngawujudkeun, sanes rek nyampurnakeun. Artinya akhlak yang mulia sudah ada. Sebelum Nabi diutus jadi Rasul, orang biasa baik sudah ada, orang biasa jujur sudah ada. Cing, laki-laki pertama yang masuk Islam saha Bapak Ibu? Bu, saha laki-laki pertama yang masuk Islam? Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq sateu acan lebet Islam tos berehan. Sebelum mengenal Nabi, sebelum mengenal Quran sudah biasa babagi nulungan pakir miskin tos biasa. Nah, saparantos masuk Islam, ya lebet Islam disampurnakeun tah kunaon? Ku akidah tauhid. Abu Bakar kabiasaan hade ti payun tuluykeun. Ngan ayeuna mah akadna lillahi ta'ala. Sanes untuk Lata dan Uzza sanes, tapi lillahi ta'ala. Lain pedah keluarga, lain pedah masyarakat, lain memang ieu mah da budaya abi. Ayeuna mah sae budaya begitu ngan akadkeun lillahi ta'ala, ngarah manfaat di dunia, di akhirat menang surga. Sebab lamun kebiasaan baik ku urang teu diakadkeun untuk Allah lillahi ta'ala, mubadir bu.
manfaatnya hanya di dunia saja. Saya ambil contoh begini. Kan di dunia teh seueur nu paham ateis, Bu. Banyak manusia yang tidak percaya Tuhan, tapi kebiasaan hidupnya baik. Padahal tidak percaya Tuhan, tapi kapamajikana bager. Dia bertetangga baik, sok tulang tulung, dia jadi karyawan yang baik, jujur, begitu sehari-hari. Cing, kalau seorang ateis yang baik itu kemudian mati, paham ateisnya kabawa maut, kebiasaan baik sehari-harinya terbawa mati, ku Allah diganjar moal. Nah, kan terpercaya, maknya rek diganjar terpercaya. Kitu ge jalmi percaya kepada Tuhan, tapi Tuhannya bukan Allah. Seperti orang Jepang. Orang Jepang kan percaya kepada Tuhan, ngan Tuhannya matahari. Ya, dan kita sudah tahu bagaimana karakter orang Jepang. Kebiasaannya mengguncang dunia. Kebiasaan baik orang Jepang kan ararapa. Komo pas kejadian Piala Dunia Qatar. Bahasa Piala Dunia Qatar ya, orang Jepang lamun tos nonton tidak langsung pulang. Apa yang dilakukan orang Jepang di stadion? Bebersih, urut cage disapuan, dibersihan. Semuanya orang Jepang begitu. Dan di Jepang ada kebiasaan begini, Bu Baik. Saya tahu dari saudara kita yang studi banding ke Jepang, undangan kaisar. Dimodalan ku kaisar, kamu orang Islam yang seabreg aturan kan orang Islam, sok pak alus-alus senajeng Jepang, dipasihan modal keliling Tokyo. Ya, di Jepang lamun bade naik kereta api boro-boro di tempat ibadah, ima di stasiun ngantosan kereta api calik nyanak barang teh di dewe di nalahunan payunen. Najan di sisina kursi kosong, teu aya nu wantu nyimpen barang dina kursi kosong teu. Cing lamun orang nyanak barang, kursi kosong, di mana barang? Nah kursi orang Jepang mante. Ini hak duduk orang lain. Orang mah ieu sakieu hak dudukna teh sakieu di dieu we. Nah terus pas naik kereta, tinggalin tas, halah tas hiji tinggalin, panangin duit hungkul di dinya, wios angkat we. Tapi saya perjalanan ini 3 hari bade ka ditu ka dieu, wios. Sok bereskeun we lah urusana. Ketos beres urusan, uwih deui ke stasiun pertama, tingali tas. Uwih deui ka dinya, da tas teh teu ingkah atuh. Dibuka eusina teu leungit, 1 yen pun tidak ada yang hilang. Itulah Jepang. Cobi ibu ameng ka Aljabar. Nyanak tas, tinggalin tas boro-boro 3 poe, sajam we tinggalin. Uwih deui kira-kira aya keneh? Urang mah kenceleng wae digemok leungit jeung gembokna. Jepang yang luar biasa. Pendidikan di Jepang, Bu. Pendidikan di TK, SD, SMP, SMA sampai perguruan tinggi, apa yang dipelajari siswa di sekolah dina kahirupan sapopoe teh aya nyata. Ye, urang teh dahar kudu kieu, bertetangga kudu kieu, kakolot kudu kieu. Dina sehari-hari teh nu dipelajari teh aya. Kan di urang mah sakola-sakola di luar mah beda deui ya. Murang kali orang Jepang, Bu, murang kali lamun mentas ya mentas. Ieu mentas bade mentas dina zebra cross. Kalau ada mobil di zebra cross ada yang menyeberang, maka mobil akan berhenti. Diprioritaskeun nu mentas. Murang kali Jepang lamun mentas, tos mentas teh teu langsung ngabelenyeng. Terus kanu gaduh mobil tunggul kieu. Terima kasih. Di urang aya nu kitu? Kolot ge eueuh hari. Padahal saya mun mentas, nuhun, Bapak hatur nuhun, jazakallah. Itu kebaikan itu. Kebaikan itu bentuknya beragam. Kullu ma'rufin shadaqatun. Setiap yang namanya kebaikan sedekah. Apa saja, bentuk ragamnya apa saja. Kullu ma'rufin shadaqatun. Itu Nabi yang bersabda begitu.
Ayo lakukan begitu. Jadilah daya tarik. Ya, ulah waka orang luar lah. Urang we heula nu praktek itu sebagai ahli masjid. Saha etanya nu meuntas wae sakitu sopana nuhun. Nya eta mah jamaah al-ikhlas. Seiring waktu tiap jamaah melakukan begitu, kan bakal viral ieu teh. Hayang cing ngaji di al-ikhlas kumaha ka masjid geus sok. Ngan moal instan. Eta teh prosesnya bisa bertahun-tahun. Sakali praktek itu juga hayang narurut, oh tidak bisa, Arin. Prakteknya harus berhari-hari, berminggu-minggu, berbulan-bulan, bertahun-tahun. Jeung tong saurang kudu sarerea gitu. Siap teu? Nyata henteu, Arin. Sok teraskeun. Nah, cobi Jepang yang akidahnya seperti itu, kebiasaan baiknya luar biasa. Terus kacandak maut akidah jeung kebiasaan baik ku Allah diganjar. Anggar we moal. Ya. Beda jeung orang Islam, gaduh kebiasaan baik, ya kitab naon pasrahkeun ka Allah, ya Allah abi gaduh kebiasaan baik teh, hoyong ti Allah ganjarana diganjar ku Allah. Ya. Kan di antara nu ngaberatkeun timbangan amal soleh teh naon? Kebiasaan yang baik, bukan semata-mata bisa berbuat baik, kebiasaan. Ari tos biasa mah kan mineng, ari mineng mah tuluy nambahan. Ya. Beda jeung nu bisa ngalalauk jeung biasa ngalalauk bakal beda hasilnya. Ya, si eta bisa ngalalauk ngan sakali si itu mah biasa bakal loba laukna oge. Sami yang biasa baik pun bakal banyak pahalanya. Jadi baik teh ulah bisa kudu biasa. Mimitian tina letah jujur teh ulah bisa biasakeun. Sok salajengna. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Perilaku Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri berpola kepada wahyu Allah, yakni Al-Qur'an. Ketika Aisyah ditanya mengenai diri akhlak Nabi, Aisyah ngawaler, fa inna khuluqan nabiyillah kanal Qur'an. Akhlak Nabi teh Qur'an. Mun talapat nu naros teh Hisam bin Urwah, muridna Aisyah. Ya. Sumping ka Madinah, tepang sareng Aisyah naros. Aisyah, abi hoyong apal cing kebiasaan hirup Nabi kumaha? Di masjid, di rumah, di pasar, di jalan. Ya, ketika Nabi berpolitik, ketika Nabi bertetangga, cing kumaha kebiasaan Nabi? Ku Aisyah ditaros kieu, sok maca Quran tara? Osok atuh Aisyah. Tamat teu? Tamat. Tah, naon wae nu aya dina Quran Nabi mah biasa melakukan. Lain bisa Nabi mah ngamalkeun Quran teh biasa. Lamun Quran marentah naon wae nu diparentah ku Quran, Nabi mah lain bisa migawe biasa migawe parintah Quran teh. Lamun Quran nyarek ulah kitu, ulah kieu, ulah kitu, ulah kieu. Nabi mah lain bisa ningakeun, biasa ningakeun panyarek Quran teh. Cing ari urang ngamalkeun Quran biasa bisa atau can bisa-bisa? Bu, ari urang ngamalkeun Quran biasa bisa atau can bisa-bisa? Nu biasa aya, nu karek bisa aya, nu can bisa-bisa loba. Aya urang nu tos biasa, naon parentah salat 5 waktu. Piraku jamaah Persis hari, salat 5 waktu, nutup aurat. Ya, di antara kebiasaan di urang nu sae nya. Ya, nu sae sapertos sasalaman itu tos khas hari. Di urang Persis lah yang memulai salaman bukan mahram begini. Ayeuna mah tos mulai ditarurutan. Ya. Salapi mah dakwahna ka dieu keun Persis mah sudah dari dulu. Ya, yang mendakwahkan sholat id di lapang sah. Da kapungkur mah sholat di lapang itu di baledogan. Ya, Persib terus we akhirnya narurutan kan. Ya. Nah begitu. Ya, jadi urang aya nu biasa sholat 5 waktu, saum Ramadan, nutup aurat, aya nu karek bisa, aya nu can bisa-bisa. Bu, percanten teh. Aya syariat Quran yang hukumnya wajib, orang di Indonesia teu acan tiasa, boro-boro biasa, bisa oge encan dipigawe. Cing syariat naon?
Syariat naon nu can bisa-bisa dipigawe? Melakukan hukum jinayah, hukum pidana Islam seperti rajam, deraan, potong tangan, kisos. Tos dilaksanakeun padahal wajib. Contoh ya. Contoh rajam. Rajam itu kan hukuman bagi laki-laki yang sudah menikah, perempuan yang sudah menikah terus zina. Terus kasaksian ku opat, aya bukti dilaporkan ke pengadilan, terbukti berzina, ketok palu kamu terbukti berzina. Sudah, yang sudah menikah berzina hukumannya rajam. Kumaha dirajam teh? Rajam teh ditanam dulu badannya setengah dada, ditanam di tanah lapang. Setengah dada harus di tanah lapang, tekenging di kamar tersembunyi di tanah lapang, ke ditongton ku sakumna orang-orang mukmin narongton. Mun ayeuna mah dipiralkeun live streaming, ya dizoomkeun dina TV One aya ya, terus dibaledogan, dirajam mah dibaledog bukan dicambuk. Yang dicambuk mah yang berzinah tapi belum pernah menikah, baru didera 100 kali. Nutos nikah mah dibaledogan ku batu dugi ka maot. Baledogan ku sararea baledogan dugi ka maot. Cing abi bade nares ka Bapak Ibu. Jujur jawabna. Sieun teu hukum rajam? Sieun, abi mah teu sieun. Karena saya tidak akan berzina. Sieun ku potong tangan teu Bu? Henteu geuning ayeuna. Mengapa harus takut? Mengapa harus takut dengan hukum potong tangan? Kita kan tidak akan mencuri. Nusieun ku hukum potong tangan mah maling. Yang takut dengan hukum dera, hukum rajam, pezina. Kita kan tidak akan berzina. Naon sieun aku hukum rajam? Saya tidak takut dengan hukum kisos karena saya tidak akan membunuh. Saya tidak akan melukai orang. Ya, tong sieun Ibu. Begitu. Nah, itu sebetulnya hukuman etama hanya tidak bisa dilakukan oleh semua orang Islam. Etama urusan wakil-wakil kita di parlemen. Tapi sedang diusahakan itu, Bu. Keun we jadi jeung teu nama. Sedang diusahakan. Sanes urusan urang. Nah, urusan urang mah ieu sok teraskeun heula. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Hadis tersebut menunjukkan bahwa Quran merupakan sumber yang utama dan pertama bagi akhlak. Hal ini dijelaskan pula dalam Quran ku Allah, ya. Allah berfirman ke Nabi Muhammad, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya kamu Muhammad benar-benar berbudi pekerti yang luhur. Tah, Nabi ku Allah dinyatakan seperti ini, sanes Nabi bisa motong tangan, sanes Nabi sok ngarajam, tapi Nabi disabdapakan begini karena Nabi mah mampu membalas keburukan orang lain dengan kebaikan. Jadi mengapa Nabi SAW dinyatakan oleh Allah wa innaka la'ala khuluqin adzim? Karena Nabi mah sok males nu awon, jelema nu teu bener, nu borokokok, nu berekekek, nu birikikik begitu. Ku Nabi mah dibalas ku nu sae. Nabi mah tidak pernah membalas buruk dengan buruk. Ibu, Bapak, hadirin hadirat rahimakumullah. Pak, Bu, lamun aya jalmi ka urang bager, ku urang di bageran, teu kudu ngaji nu kitu. Teu kudu jadi jamaah al-ikhlas, teu kudu jadi pesisri jeung persis nu gitu. Ya, nu tara ngaji ge bakal gitu. Orang baik dibalas baik, teu kudu ngaji gitu. Dina PPKN ge aja. Orang buruk dibalas buruk. Lumrah kehidupan manusia mah umumna kitu. Nu goreng patut pisan mah orang lain baik, dirinya buruk kepada orang itu. Tah ieu mah babaturan setan korin ieu mah. Tah ahli ngaji mah kudu kieu. Sakitu itu jelema teh orawadoh pika sabaleun begitu. Ya, urang mah hade we. Ibu gaduh tatangga, haseum we beungeutna teh. Sombong pedah beungar, sombong teh. Tarananya
naik mobil ge tara dibuka kieu we tarananya ya budak-budakna kitu sombong seiring waktu ekonomina teh turun usahana turun ripuh ayeuna urang naik ekonomina terus kita minta tulung ke urang ditulungan moal ngadon seuri abi teh naros ieu teh lain ngabodor lain abi teh bu gitu ari abi ngabodor itu sanes ngabodor abi naros seuri cing jelema ieu pika sabaleun unggal poe ieu kerawah keur maju pika sabaleun sombong ayeuna teh ripuh taraja tulungan ibu tulungan moal asli ya lamun moal abi mah geus eureun ngajina ka dieu asli ya ditulungan nya di dia nyebut tulungan teh engke maduka da di masjid mah bakal balalager di masjid mah nanti kita buktikan survei membuktikan cing kumaha di dia mah baci nya di dia mah oh mohon tingali nu kitu teh ulah can bisa sing biasa bu kieu bu cik abi ge lamun itu baik kita balas baik da teu kudu jadi jamaah al ikhlas kan urang teh cik abi ge tema sekarang teh mau dakwah dengan uswah kita mau dakwah dengan uswah orang sakitu buruk urang mah baik we baik kan urang teh hoyong beruswah urang teh hoyong dakwah teh hoyong ngajak dakwah teh lain ceceleuweungan wae dakwah teh hoyong ngajak kumaha supaya jalmi itu teh jadi bager ari urangna teu bager oh tidak bisa cabi oge sok bageran bu bageran kan bae ku urang tulungan usahakeun nepikeun ka jalmi itu teh si ibu eta ku urang dibaeudan bareto pernah leweh ku urang pernah diboikot urang ayeuna amruk urang minta ditulungan malah urang teh nginjem lain nginjem ngadon dibere nginjem lah 1 juta mau dibere nyeptah mere 2 juta ngadon gitu luar biasa urang rek asup pesitri teu mustahil gitu rek asup persis rek bener rek ngaji ayeuna iya bapak ibu percanten teu bu abi sareng keluarga pernah dibuli ku sa RW pak ya lantaran pun bapak mah galak pun bapak padahal sanes ustad ya galakna salapi mah masih kena ieu pun bapak mah bid'ah neraka nu kitu boak pun bapak galak dibuli ari ku sa RW dibuli lagi pun bapak teh noko sembako ya sembako di saprak diboikot apaleun pun bapak teh dakwahna keras gitu tiap nu meuli diparegat rek meuli diparegat dugi ka CF jeung etalaseuna tabarung ngalaman ya nepikeun ka dina gubiag terang gubiag tutup warung geuning kan gubiag namanya abi mah gubiag nyebatna kumaha abi we abi hoyong gubiag abi mah bu beca wae dituang terang beca teh naon kicimpring beca teh cek orang Majalengka abi ameng ka rencangan di Majalengka tuh bawa beca 2 keresek beca 2 keresek kumaha ngeresekan arepek teh kicimpring jadi di Majalengka mah beca teh kicimpring kaget eta beca dikeresekan 2 keresek dina gubiag teh bade muka warung tai jelema nu ngalungan oray dugi ka CF. Nah seiring waktu ekonomi keluarga ningkat deui tah nu harasud teh salat teruk tadi salat teruk ya gering jatuh ekonominya arepek teh datang ka imah kapun lanceuk tapi saparatos pun bapak pun biang ngantunkeun apalnya pun lanceuk maraju usahana nginjem nambut artos lah kaget wah ieu jelema bareto nu ngabuli teh aya nu mitnah teh ya ayeuna mah nginjem duit telepon ka abi kumaha tulungan geus we tos na atos mah tulungan teu pira sana nginjem 200.000 ulah dibere nginjem bere 500.000 bisa sami urang ibu lamun aya jalmi
nginjem duit apa mau mayar ulah dibere nginjem bere we. Tuh Cabi kan nanya seri wae da lain ngabodor ya. Bu aya jalmi ya apal ibu bapak teh dah makmur usahana terus nginjem lah 200.000 urang apal ieu jelema da tara mayar ulah dipasihan nambut moal abi mah moal mere nambut tah 500.000 mere ji kitu tak eta namanya ahli ngaji nu kitu sanggup teh kitu sok contohna Nabi Bu Nabi SAW lamun keluar bumi ngalangkung hiji bumi orang Yahudi tapi Yahudina si eta tah khusus mun ngalangkung bumi Yahudi eta si Yahudi eta sok nyiduhan ka Rasulullah kecerot we Nabi unggal ngaliwat ka imah eta kecerot eta ciduh Nabi mah ngalangkung deui kecerot deui seiring waktu si yang Yahudi nu sok nyiduhan teh gering biwirna jeding kasereud engang jeding panas tiris cing lamun urang nu jadi nabina nu sok nyiduhan gering kumaha urang tuh ca abi oge terus beres ngajina beres ngajina urang mah da jukieu wah modar sakalian untung orang terjadi nabi hari ibu bapak nyunah teh ulah dina urusan akidah jeung ibadah wae nyunah dalam urusan akidah ibadah sudah super lah persis mah dalam muamal lagi orang kedah nyunah dalam muamal lagi harus nyunah teh sanes dina akidah ibadah dina sapopoe dagang kudu nyunah bertetangga kudu nyunah transaksi kudu nyunah di mall kudu nyunah apa tembongkeun kahadean urang apa yang dilakukan Nabi setelah Nabi tahu orang yang suka meludahinya gering ngalongok Nabi mah paingan tuh nyiduhan wae gering lain bebeja tah ubarna tah minum vitamin tah totolan tah nu seureun ku engang ku ieu dilongok sampai si orang Yahudi itu mengatakan Muhammad kamu ini orang yang saya paling benci tapi kamu menjadi orang pertama yang menjenguk saya ketika aku sakit pangheulana babaturanna mah teu ngalongok karin ke geus ripuh kakarek ngalongok Nabi mah pangheulana akhirnya lebat Islam tak kitu dakwah teh dakwah teh begitu tah ieu mah kajentenna di Mekah Nabi pernah diancam ku Abu Jahal ya Muhammad tingali mun maneh sujud deui di Masjidil Haram tingali Nabi ge sieun hari diancam ku Abu Jahal tapi ku Allah dikieukeun Muhammad la tuti huwasjud waqtarib surat naon Bu surat Al-Qur'an eta teh Al-Alaq terakhir la tuti'hu Muhammad tong diturut wasjud tetap sujud kamu di Masjidil Haram waqtarib terus taqarrub kepada Allah nurut we ka Allah sujud deui katingali ku Abu Jahal si eta dicarek anger keneh akhirna Abu Jahal nyandak kadut onta kabayang kadut onta dicanakna ge ku sababaraha jalmi dicanak dirungkupkeun tah ka Nabi nuju sujud Nabi dugi ka teu tiasa cengkat teu aya nu wantu nulungan sebab nu nulungan bakal sarua dibuli ku Abu Jahal nu nulungan putrina Fatimah bapak ieu kusaha bapak ya Nabi cengkat teu lami tidinya Jibril lungsur ka Rasulullah Muhammad Gunung Uhud saya bisa angkat ku abi timpakeunnya urang ieu naon urang urug tah ku Gunung Uhud yang menimpa begitu cing lamun urang nu ditawaran gitu kumaha teu cek abi oge urang mah dawa urang mah begitu urang mah nya beakeun we begitu Nabi mah ngawaler ulah Jibril innahum qaumun la ya'lamun mereka kaum yang tidak tahu apa-apa
Sok dina kondisi kitu mampu nyarios kitu. Pantas ku Nabi mah wa innaka la'ala khuluqin azim. Tah uswah teh kieu hari ku action. Tidak pernah membalas buruk dengan buruk. Sok pelajari sejarah Nabi hidup sehari-hari. Ari ibadah akidah matos. Tah ieu dina sadinten kapan Nabi membalas buruk dengan buruk? Hiji we contohna iraha. Sok salajengna Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Mempelajari ilmu akhlak tidak sekedar tahu mana yang baik, mana yang buruk. Tetapi yang terpenting amalkeun, praktekeun akhlak yang luhur. Kanggo naon apal ini baik, ini buruk, cicing we jang naon. Praktekeun. Amal yang baik, tinggalkan amal yang buruk. Ya, yang sesuai dengan tuntunan Islam akhlak yang jelek akan sangat merugikan diri sendiri, keluarga dan masyarakat. Nah, begini Bapak Ibu. Boleh diuliknya. Komo anu berkecimpung di dunia psikiatri ya, ilmu psikiatri, ilmu psikologi. Kita mengamalkan kebiasaan baik, tinggalkan kebiasaan buruk. Eta teh ada plus kana awak ge sehat. Sebab orang berakhlak baik badan teh ringan. Ya. Orang yang pemaaf, tidak pernah marah-marah, tidak hasud, awak teh ringan. Senyum saja amal yang paling ringan senyum. Dengan senyum itu hanya 17 otot yang bergerak. Tapi nu cakuem. Tah nu cakuem mah otot bergerak keras itu sampai 43 otot bergerak. Senyum mah hanya 17. Apa itu cakuem? Harun Yahya seorang ilmuwan pernah survei di Amerika orang sehat dan orang sakit. 100 orang sehat diundang, nu sararehat nu jarang gering diundang. Ditaliti pola hidupnya. Ternyata nu tara gering nyaeta orang yang punya sifat pemaaf. Anu nanaon teh wios, tos teu nanaon, sehat. Nu galeringan nu meus-meus rieu. Mes-mes ieu asam urat ieu teteh nu pendendam. Nu pendendam. Anu kieu tah awas ku aing tingali. Pangih di jalan disetut ku aing. Tingali hayamna ngaliwat dilekek ku aing. Ucingna ngaliwat di talapung tingali. Parkir mobil hareupeun imah urang dikempesan opatanana. Pamajikanna ngaliwat tingali diporosotkeun aing rokna. Gitu we dendam nu kitu mah moal lila seteruk we. Bilih bade nyobian sok kitu. Ripuh. Jadi pendendam itu ripuh. Ya. Senyum sok gerak. Kliklah dina Google aya manfaat naha Nabi latah kirona minal ma'rufi sayian. Jangan kamu anggap remeh kebaikan sekecil apapun. Walau antal kok ahoka biwajhin talkin. Walaupun kamu melemparkan senyum kepada saudara kamu, senyum teh hari, ya. Dengan senyum itu orang senyum murah senyum itu katingali jelema sukses dan nu teu sukses pasti cakuem hari. Cakuem. Ya. Sok orang yang murah senyum kan katingalina bahagia. Ya, najan teh boga duit katingali teh loba duit. Menghilangkan stres dan lain sebagainya. Sok salajengna mempelajari akhlak tidak cukup dengan ilmu, sebab akhlak hakikatnya bukan ilmu, melainkan hasil pendidikan dan latihan. Membentuk akhlak yang baik tidak cukup karena bisa atau mampu, tapi akhlak mah mesti karena sudah biasa. Matak Abdul Hamid Hakim ngadamel definisi akhlak ieu, akhlak teh suatu bentuk atau naluri asli yang ada dalam jiwa seorang manusia yang dapat melahirkan tindakan dan kelakuan dengan mudah dan spontanitas tanpa reka pikiran. Contoh nu tos jadi akhlak barudak di urang barudak. Umumnya barudak di mana-mana. Lamun ngobrol kancing coplok tereplek. Ya punya.
Cing ari ngobrol kitu eta teh menang diajar sanes. Cing kursus di mana eta bisa lancar anjing goblok begitu. Lah eta da 5 menit aya 100 kali da anjing teh. Refleks eta menang diajar, menang sekolah di mana nyarios gitu. Menang kursus di mana? Menang privat di mana? Menang gaul eta mah. Menang gaul. Di antara lagi di urang nu geus jadi akhlak, nyoo HP geus jadi akhlak, refleks nyoo HP. Udang sare gagarayaman teh HP heula. Sararea teh jeung indung bapana. Beres dahar HP deui. Candahar HP deui. Beres ieu refleks nyempeng HP teh refleks. Rek init-initan wae refleks. HP begitu. Jarang ayeuna mah jam, jarang ayeuna HP. Nyabunya nya begitulah nahalah begitu. Nya ari satungtung sanes haram malah aman, tapal nu haram kade. Ya. Sok tinggal di dia contoh. Orang yang bersedekah suka menolong membantu sesama temannya tapi dengan hati yang berat. Banyak pertimbangan, tidak dapat merasakan kenikmatannya. Dan jika tidak dilakukan secara spontan, itu belum menjadi khuluk bagi dirinya. Sae tapi can jadi akhlak. Jika tadi pemuda tadi nulungan, tapi pertimbangan tulungan entongnya tulungan, tapi akhirnya nulungan berarti can jadi akhlak. Ngaji entongnya, sedekah entongnya, banyak pertimbangan berarti can jadi akhlak. Dan nu jadi akhlak mah refleks. Ya. Tiap ngaji teh mawa we najan 2000 kenceleng. Pengajian mawa we ngenceleng. Refleks aya nu mawa entongnya. Mawa entongnya. Dah kasna ge loba di masjid mawa ka belum. Ngenceleng biasakan. Baik teh jangan bisa kudu biasa. Sedekah teh ulah bisa biasakeun. Komo di sini banyak bapak ibu muda nih, ya. Di antara wasiat Nabi ya kepada orang yang bade akan nikah kan wasiat nu katilu teh kamu harus punya akhlak yang baik, kebiasaan hidup yang baik. Nah, karena kebiasaan baik eta nu bakal jadi pendidikan nanti untuk anak-anak mereka di masa depan. Jangkung mah cantang tu nurun, warna kulit beunghar cantang tu nurun, tapi kebiasaan hidup ibu bapak eta mah pasti nurun. Ibu bapana tara aya di imah jangan menyesal budak nage raresep ulin. Moal aya ibu bapak betah di imah, baretah di imah teh budakna resep ulin moal aya. Apalagi ibunya yang menyusui 2 tahun begini, salami nyusuan teh putra mama sing soleh nyusuan, moal mungkin budak eta resep ulin. Budak nu resep ulin abi mah yakin indung nage resep ulin. Sok peratuskeun bapak ieu. Bapana tara aya di imah. Urang budak hayang betah di arima, indung bapana tara aya di imah ca abi ge tidak bisa. Moal tiasa selamat berjuang bapak ibu. Ya abi mah nyarios kieu teh tos ngalaman bu. Abi morang kali nya nah hanya teu jiga batur sok arameng morang kali teh begitu nya da indung nage aya wae di imah. Ya, abi gaduh rencangan ustad, tapi budakna teu baretah di imah. Nya. Ibu bapana ustad, ibu ustadah gitu, suami istri. Ngajar we, dia lupa dengan anaknya lupa. Budakna teu baretah di imah. Da ieu lupa ngajar wae sibuk ngajar, lupa dengan keluarga. Teu baretah di imah budak. Nah, adapun orang yang tidak taat atau tidak setia kepada kebenaran, mengkhianati keyakinan durhaka terhadap iman dan kepercayaannya, jika hal itu dilakukan dengan sangat mudah, tanpa bimbang dan ragu dan dilakukan secara spontan, berarti itu sudah menjadi akhlak yang buruk pada dirinya. Nah, oleh karena itu suatu tindakan berkembang menjadi akhlak, nih tindakan tidak langsung jadi akhlak, bakal berkembang ya menjadi akhlak sekali lagi bukan karena ilmu atau keahlian yang dimiliki, tapi karena kebiasaan, terdidik lingkungan, persahabatan, bacaan, tontonan dan sebagainya. Dengan demikian jelaslah sudah akhlak bukan karena ilmu
Ya, bukan karena keahlian atau ilmu yang mesti dihafal di luar kepala. Akhlak mah biasakeun. Jangan naon diajar we oh kieu nya, oh kieu, tapi tidak ada action, lakukan terus, tos biasa maraos. Banyak orang yang tahu tata tertib berjamaah kumaha, pahala init ka masjid apal, tapi tara dipigawe mau jadi kebiasaan, pigawe jadi kebiasaan. Tah, di antara faktor supaya orang biasa baik teh punya sahabat yang baik. Tangke kahandapna gitu. Sok ayeuna akhlak Nabi heula, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum menjadi rasul. Tinggal ku Bapak Ibu. Sebelum Nabi jadi rasul kan teu acan aya Quran. Cing dakwah Nabi kumaha? Dakwah Nabi kumaha? Ku action dengan kebiasaan baik. Tuh Khadijah ka Rasulullah kieu. Kepada Nabi Muhammad ieu teh saparantos nampi wahyu pertama. Iqra teh ya. Nabi lungsur dalam keadaan menggigil, ketakutan. Mengapa begitu? Sebab Nabi teu apal saha nu datang teh saha. Lantaran Jibril datang ka Nabi mimiti teu kenalan heula. Abi Jibril henteu ari. Teu ngawea heula, Muhammad urang rek datang henteu. Terus Iqra teh naon? Saha eta teh? Sumping nah ku Khadijah diupahan. Muhammad entong kitu anjeun masing atoh. Allah moal ngahinakeun anjeun salamina lantaran anjeun mah sok silaturahmi. Versi saya silaturahmi sudah ada sebelum ada Quran. Ini silaturahmi sudah disebut ku Khadijah. Anjeun masuk silaturahmi di mah akur jeung dulur. Anjeun itu selalu berbicara jujur, memikul beban orang lain, mengusahakan yang tidak punya, menghormati tamu dan senantiasa menolong orang yang terkena musibah. Kan gini ini. Iya kan yang ada nilai jual untuk masyarakat luas mah iya. Sok urang bager heula, geus bager sok babantu jujur, mengusahakan yang tidak punya baik oleh sendiri atau oleh lembaga. Biasakeun begitu. Ya, biasakan. Nah, inilah nanti yang menjadi tenaga besar, jadi nilai jual ketika orang ngajak ka masjid yuk. Orang ngiring kurban yuk. Jika abi bu di Cibiru di Nurul Ilmi, nu kurban 80% di luar jamaah. Ya, jamaahna mau sakedi. Ya. Di luar jamaah sih. Nu nitip zakat infak di luar jamaah termasuk pengisi masjid. Ya, taraweh dugi ka adanget ayeuna teu kirang ti 100 jalmi. Ya, sajajar teh aya 27 dugi ka 30, 3 jajar pamegat, istri 2 jajar keneh. Masih gitu. Ya, jamaahna mah paling 5. Ya, sebab abi ditu molakeun ka barudak santri ditu nu jagi, ya jamaah urang ulah seueur teuing carios. Kabatur ulah seueur teuing carios. Tunjukkeun we ku amal sae, mun kurban bagikeun, keun bae tara ka masjid ge bagi. Mun ngambugeun zakat bagi, aya naon bagi, baksos bagi. Ya. Jadi buktikan dengan amal soleh, nyarios wae mah itu ge geus apal. Buktikan tidak ada nilai jual seueur nyarios mah tapi ku action. Sok salajengna manfaat teman yang baik. Nah, ku abi urang analogi kieu. Bapak Ibu, sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, teman yang baik teh jiga tukang parfum. Teman yang buruk jiga tukang elas. Lamun orang boga sobat tukang parfum, kaditu kadieu babarengan jeung tukang parfum, kaseungitan moal. Kaseungitan, najan teu meuli ge paling tidak ngoles. Yuh aya parfum aing seungit teu? Cing eta seungit. Kitu ge urang lamun gaduh teman yang baik. Ya, walaupun kita tidak sebaik teman kita bakal katepaan baik. Sebaliknya, teman yang buruk juga bakal mempengaruhi jika tukang elas. Bapak sanes tukang elas, tapi gaulna jeung tukang elas, sapopoe di tukang elas. Bau balenaok tah Pak. Kahaseupan, tuluy di dinya, nah hanya barolong nya atuh deukeut jeung tukang elas. Jika nu tara ngarokok gaulnya jeung ahli hisap unggul, sok ameuan bajuna. Bau balenaok hari. Nah, jadi yang baik mempengaruhi baik, yang buruk mempengaruhi buruk. Mengapa sampai terpengaruh? Mengapa?
Karena di tubuh manusia ada dua alat input, asup kana awak. Melalui apa masuknya? Melalui apa masuknya? Telinga dan mata. Tadi alat inputnya. Ya. Sok Bapak Ibu perhatikan. Orang bisa melakukan sesuatu awalnya melihat kan? Orang bisa berbuat sesuatu itu kan awalnya ningali. Bu mungkin tuh. Putra ibu bisa ngagamar gajah padahal can pernah ningali gajah. Moal mungkin. Tukang temok bisa nemok bisa ngabaung itu kan awalnya ningali heula. Jadi tukang jadi laden heula. Oh kieu molester deh. Oh kieu ngaci bisa. Putra ibu hayang bisa pingpong tapi can pernah ningali pingpong bisa moal. Moal. Ya. Jadi artinya kumaha supaya budak urang lamun migawe teh nu sarae kumaha usahakeun unggal nu katingali teh nu sararae. Sebab yang diperbuat itu adalah dari yang dilihat. Nah, yang diomongkan hasil dari yang didengar. Kan budak bisa ngomong teh kan asalna ngadangu. Bu mingkeun teh aya budak capetang padahal bonge. Eta budak nih capetang padahal bonge aya moal. Moal aya. Ya. Orang bisa ngomong itu karena mendengar. Artinya kumaha supaya urang budak urang lamun nyarios teh sae usahakeun unggal nu kadangu teh nu sae. Seperti tadi, Bapak Ibu punya anak bujang, punya anak gadis, bagaimana supaya setelah menikah dia jadi pasangan yang baik? Usahakeun nu katingali di bumi bapana baik, ibunya baik. Ke bakal begitu. Ingin punya anak yang baik setelah menikah, ingin punya anak perempuan jadi istri yang baik, tapi can pernah ningali ibunya baik. Oh tidak bisa, Cik Abi oke. Jeung nu kitu mah teu aya sakolana kecuali di rumah. Di rumah, ya. Ini alat input ini. Bu, Pak, teu acan lami di Ponorogo ada 365 siswa SMP SMA melakukan hubungan seksual. Kabayang ku Bapak Ibu, mengapa mereka berani melakukan begitu? Cing sapopoe nu ditontonan naon? Sapoe nu ditontonan nguseup. Moal mungkin resep nguseup kanu kitu. Saya yakin lah, sebab nu ditontonan nu porno wae. Dina Quran jaga pandangan nyambungna dengan pelihara kemaluan kan? Kullil mu'minina yaguduna min absorihim wa yahfadu furujahu. Nah, sebab lamun ini tidak dijaga, urat malunya bakal putus. Sami Bapak ge. Najan ahli ngaji resepna kanu bahenol, kanu bohai, kanu glowing, kanu seksi. Tangke lamun ngareneng jeung mantan, moal era morosetkeun calana moal era. Jaga pandangan. Jaga pandangan. Ya. Kalau kita dijaga pandangan, pasti urat malunya pun akan terjaga. Tuh, mata kadituna sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, seseorang itu kualitas agamanya ada pada sahabat terkasihnya. Seseorang kualitas agamanya tingali nu jadi sobatna cek Nabi. Ibu ingin tahu kualitas suami ibu agamanya sakumaha? Tingali nu jadi sobatna. Ulah kieu suami abi mah pasti baik karena dia lulusan pesantren, belum tentu. Ongkona lulusan pesantren, sobat-sobatna geng motor. Sobat-sobatna tukang ngadu hayam, tah eta kualitas agama suami ibu. Ya, Bapak jangan berkecil hati, istri Bapak sanes santri, henteu hafid Quran, sanes ustadzah, tapi gaul nate jeung ahli ngaji, gaul nate jeung ahli masjid, atau seregreg kualitas istri Bapak seperti itu. Ibu ingin tahu kualitas anak-anak kita agamanya sakumaha? Tingali sobat-sobatna. Moal gagal tamah. Seperti ibu ingin tahu kualitas agama abi sakumaha? Ibu, Bapak jangan menilai kualitas agama abi baik karena saya suka mengajar. Ini bukan barometer ini. Ibu ingin tahu kualitas agama abi, ibu Bapak boleh cari tahu. Cing abi sok ruang riung sareng saha. Ya, abi lamun ngobrol sok jeung saha, tempat curhat abi ka saha. Abi lamun touring sok jeung saha, goesing jeung saha, camping jeung saha, traveling, fishing, naon deui? Ulah ngising ulah.
Da ngising mah wae barengan. Jadi orang aya ustad ngajarna ka ditu ka dieu, tapi nah hanya gaul nama teh jeung ustad, gaul nama jeung nu kararitu nya kitu kualitas agama. Ya. Kualitas agama seseorang mah tingali we nu jadi sobat dalitna. Mata ka dituna saur Nabi, hendaklah seseorang cermat siapa yang menjadi sahabat terkasihnya. Urang hoyong dakwah nu sae ge kedah dibaturan ku nu sae supaya urang ge gaduh kebiasaan anu sae. Tos we nya sakitu tos ranyai ieu teh duh. Ranyai maraton duh jadwal ya. Sakitu Bapak Ibu nu tiasa kapihatur hapunten bilih aya kakirangan kalepatan, kesimpulan nama selamat berjuang. Ayo kita dakwah bukan hanya dengan lisan ya, tapi kita dakwah dengan uswah sesuai amanat muktamar itu. Ayo kita dakwah dengan uswah. Saya tutup saja dengan aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ka Ustaz para penasihan atau usiana orang sadayana. Mudah-mudahan punya saksana was abot orang berusaha ya. Salami aya waktos urang memperbaiki diri sesuai sareng pelajaran